أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. اهْدِنَا الصِّرَاطَ صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك hari itu jama-jama anutos disipatan tipayun. Hari itu jama-jama anutos disipatan tipayun. Alladzina. Alladzina.
Eta jalma-jalma. Eta jalma-jalma. Istarohu. Istarohu. Anu tos marli ieu jalma. Anu tos marli ieu jalma. Ad-dolalata. Ad-dolalata. Kana kufur. Kana kufur. Bil huda. Bil huda. Ditukerkeun kalawan pituduh. Ditukerkeun kalawan pituduh. Pamarobihat. Pamarobihat. Mangka moal batian. Mangka moal batian. Tijarotuhum. Tijarotuhum. Tutukerna munafik. Tutukerna munafik. Wamakanu. Wamakanu. Sareng henteu aya ieu munafikin. Sareng henteu aya munafikin. Muhtadina. Muhtadina. Eta meunang pituduh kabeh. Eta meunang pituduh kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana musaddiqan lima baina yadayhi hudaw wa bushran lil muttaqin. Qur'anan Arabian ghayra dzi iwajin mau'idzatan wa dzikran lil mu'minin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tudhilu bihal firdausa amin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul amin. Al munazzalu alaihil kitabu minhu ayatun muhakkamatun kunna umul kitabi wa akharu mutasyabihat. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladzina utul ilma darajat. Amma ba'du. Para wargi anu kusim abdi dipinhurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rugi karena ieu waktos. Oge alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya parantos tiasa kempel di imah palah anu mulya. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna. Milari kana mardotillah karidoan di Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi nyata bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam. Ngalanggengkeun kana kaimanan anu aya dina manah urang. Ngoreksi kana kaislaman anu aya dina diri urang. Syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan. Milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulina urang ti imah palah. Singkengeng ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan sing dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana hasilna sagala rupi maksad sae urang. Urang sadaya mugia ku Allah sing disarolehkeun. Kula warga urang mugia ku Allah sing disarolehkeun. Amin. Urang sadaya mugia ku Allah sing disarehatkeun. Amin. Panyawat jasmani mugia ku Allah sing diicalkeun. Amin. Panyawat rohani mugia sing ditebihkeun. Amin. Sahawai nu teu daraman wasilah ieu kempelan mugia sing enggal didamangkeun. Amin. Oke mugia ieu kempelan sing dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana hasilna sagala rupi maksad sae urang. Sahawai anu ngagaduhan pamaksadan. Amin. Naha duniawi terutami uhrawi. Mugia ku Allah sing dilangsarkeun. Amin.
Oke urang duakeun ku urang sadaya wireh kulawarga di dieu bade nikahkeun nu janten putrina kawitna dinten minggunya. Namung dipajengkeun janten dinten Jumat. Kukituna khusus kanu aya di lingkungan Masjid Jami Al-Muawanah ieu wabil khusus kakulawargina umumna mah kasaha wae nu ngadangu kana ieu pengerah suara mangga urang duakeun ku urang sadaya mugia eta akad pernikahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dilangsarkeun. Amin. Janten ayeuna mah upami nikah wali hakim usabab wali hakim kesepakatan di depan kedahku ketua naon KUA-nya sementawis saur Menteri Agama tekenging nyuhungkeun naon nyuhungkeun naon disebatna teh imbalan artos dana kitunya ka keluarga mempelai da ketua KUA mah tos aya naonan tos aya gajihan gitu dinten tetiasa dilangsungkeun dina dinten naon dinten minggu da Sabtu minggu eta hari libur janten kedah dina hari kerja kedah hari kerja mung panginten pertikahanana administrasina mung 30.000 panginten gratisnya janten teu 700.000 teu 800.000 pan aya anu langkung segala rupi nya di payun-payun mah 800.000 pengalaman si mabdi nikah ku wali hakim teh da upami ngagentosan ongkos mah cici saat ka dieu 20.000 oge logor nya mohon bulak balik ojek 10.000 rokok nak weh seberaha 10.000 terkedah 800.000 para wargi anu kusim abdi kenai urusan batur tama para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakin ku Allah Subhanahu wa ta'ala mugia ia kempelan deui sing janten wasilah kanggo urang sadaya karena bagjana urang di akhirat anu dibuktoskeun ku kenging napa pusuhusnul khatimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala saur Allah Subhanahu wa taala dina surat At-Taubah ayat 111 innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sayaktosna Allah Subhanahu wa taala eta meuli Allah bakal meuli ti jalma-jalma mukmin karena diri-dirina jeung kana harta-hartana dibeulina teh bi anna lahumul jannah dibeulina teh ku surga. Janten upami diibaratkeun sanes upami diibaratkeun dina ieu ayat
gitunya. Dina surat naon teh At-Taubat ayat 111. Allah Subhanahu wa taala ngaibaratkeun ka urang sadaya ma'asyiral mukminin. Allah ngaibaratkeun ka jalma-jalma mukmin diibaratkeun kana barang dagangan. Allah nu bade meulina dibeulina ku naon? Ku surga. Ku surga. Kitu. Janten urang eta tiasa diibaratkeun kana barang dagang, barang dagangan. Leres. Ya. Dina ayat nu nembe mah jelas-jelas kitu. Jadi urang teh diibaratkeun kana barang dagangan. Allah nu bade meserna dipeserna ku surga. Jelas tekedah ditaros deui. Anak urang rek dibeli ku Allah, dibeli na ku naon? Ku surganya. Tekedah ditaros deui sararea pada hayang dinaon? Dibeli. Mohon. Sararea pada hayang laku. Laku. Gitu. Laras gitu? Sararea pada hayang dibeli, sararea pada hayang laku. Kedah ditaros deh jelas tos gitu. Namung eta kahoyong ku urang kedah disimpen dina mana, kedah ditekadkeun dina hate, kedah diakui oge kedah diterjemahkeun dina kehidupan sehari-hari. Gitu. Naon margina nu mawi kitu? Margina sim abdi teu patos wantun nyebatkeun hayang dibeli henteu ku Allah. Da tangtos oyong teh sararea ge nya. Namung kalakuan urang jiga mung dibeli ku Allah. Jiga mung laku kana naon? Kana surga. Leres teu? Mohon kitu. Leres. Janten upami urang leres-leres hoyong laku, hoyong laris, hoyong kapunten kuno rek naona melina nya. Lamun hayang kapunten ku pembeli mangka urang teh kudu di naon ditatap diusah. Ada emotis awal bulan deh. Urang teh ibarat barang dagang, barang dagangan. Allah nu bade meserna surga pameserna. Logikana upami barang dagangan hoyong laku, hoyong laris atuh kudu pikabitaeun batur nu rek naonna meulina. Leres teu? Numawi urang teh kedah ditatap dinaun tius diusap ditata sedemikian rupa ngarah pikabitaeun nu rek naonna nya eta saha Allah Subhanahu wa taala ngarah pikabitaeun nu rek meulina nya eta saha Allah. Numawi awak urang teh kudu dieusian ku syahadatain. Leres. Diri urang teh. Manah urang teh. Kudu dieusian ku syahadat syahadat dua. Kudu dieusian ku keimanan. Pertama eta. Lajeng tos gaduh iman eta nu paling pokok. Dak nu teu iman mah moal dinaon? Moal dibeli nu teu iman. Nya. Nu teu iman mah moal dibeli da eueuh naoneun? Araheun. Nya. Araheunana. Nu kosong mah naonna? Hatena tina kanaonan imanna. Geus dieusian ku kaimanan.
awak urang teh, badan urang teh, manah urang teh, lajeng gindingan ku sholat. Manian ku naon, ku sholat. Bersihan ku puasa. Usapan, olapan, kunaon, zakat. Leres. Oge ditata, didangdosan, dirias, dihias ku rupa-rupa warna ibadah. Leres teh, pan kitu nih, upami urang gaduh barang naonan. Dagangan hayang laku nya pikabitaeun nu naon nu meuli lain ngan saukur ditawar-tawar wae lain ngan saukur ditawarkeun tapi dibersihan diusapan setiap saat teu kaur aya kekebul usapan nya boboro mah jeblong boboro mah kotor kakebulan ge reuwas nya paur nu meuli naoneun mungeun nya leres teu pika harirang ning barang dagangan mah nya. Mohon. Kitu. Tah kitu. Janten urang teh sangkan pikabitaeun Allah nu bade meserna luar naonna? Luar dalamna kedah kumaha? Kedah bersih, kedah hebat. Lebetna bersih tina warnaning pamusyrikan nya dieusian ku kai kaimanan sing tangguh lebetna teh luarna sing bohay leres teh sing pika uruy uruyeun sing pika bitaeun sing pika resepeun ulah pika daonan sebeleun leres kieu we atuh. Upami urang bade barang beli ka pasar. Ditingali nurek dibeli ku urang teh nya. Heeh. Rupana kumaha butut. Leres. Luarna rewok bari kumaha jeblog. Gitu. Leres teh. Dicabak, kenyot, geus teu naon deui. Geus teu seger deui. Diambeuan bau. Aduh, dibeli moal tah. Moal. Jigana teh lamun teu nyiram-nyiram teuing mah nya. Lamun lain ngan eta-eta, eta-etana teu hayang ngareret ngareret acan. Teu hayang ngareret-reret acan, boro hayang naonna meuli. Kitu. Tah urang oge kitu. Nya naon nu bade dibeli ku Allah? Ti urang teh naon nu bade dibeli ku Allah? Teraskeun ayat nu tadi, innallaha ashtara minal mu'minina. Sayatosna Allah bade meser ti jalma-jalma mukmin. Jadi jalma mukmin hanya nu bade dipeser ku Allah. Naonna nu mukmin nu dipeser ku Allah teh? Amwalahum pertama. Naon? Anfusahum pertama. Wa amwalahum kadua harta. Anfusahum kahiji naonna? Dirina. Wa amwalahum sareng kadua naonna? Hartana. Jadi urang nu bade dibeli ku urang ku Allah teh diri urang sareng harta urang. Diri jalma mukmin, harta jalma mukmin eta ibarat barang dagangan anu bade dibeli ku saha ku Allah. Nu mawi diri urang dangdanan saprotos nu tadi teh. Sanes diri urang wungkul, harta urang oge sing gining nya. Leres teh? Harta urang nyandakna kengengna kedah tinu alal digunakeunana minimal kana perkara anuunan maksimal nama dianggo ibadah harta teh leres itu
nu paling hebat nama deui eta harta teu ngaganggu teu ngabengbat kana ibadah. Teu nungkulkeun kana ibadah. Ulah nepi ka keur salat teh ngajorelat inget kana sawah naon saat leres teu muhun mun keur hujan angin mah kana sawah naon rempang nepi ka tagiwur salat teh teu pararugu nepi ka salat asar 2 rakaat. Leres muhun jadi ulah dugi ka kitu harta teh ulah nepi ka ngabengbat kana ibadah. Pan kitu harta mah bisa wae eta harta kengengna tina halal digunakeun kana perkara anu halal ngan sesah harta teu ngabengbat kana ibadah. Kadang-kadang pan kagok nya nuhun rek berjamaah teh da aya nu keketrok nya ngawarung mah kitu aya nu keketrok teh dibuka nya tiba pinaoneun batieu teh eta kitu. Kagok macu segede deui. Nya. Ah, 5 menit deui piraku atuh. Beres salat, beres bebersih, kudu naon deui? Kudu gawe deui. 5 menitan deui. Ka pameng nya. Kadang-kadang gitu tah harta teh. Janten diri urang dangdanan. Benahan hias leres kuwarnani ibadah sing pika lucuun sing pika resepen urek melina Allah subhanahu wa ta'ala harta urang oge sing pika naunin Allah sing pika resepen Allah kengeng nak tina perkawis anu halal di naun digunakeunana kana perkawis-perkawis anu halal minimalna mah ari maksimalna pang hebatna mah dianggo naon tah dianggo ibadah dianggo mati ya tu akhir akhirat tantos timbul pertarosan awak nu kumaha nya jeung harta nu kumaha nu bade dipeser ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabna teh harta awak nu bade dipeser ku Allah teh nya eta awak jeung harta nu dianggo sabilillah dianggo kana jalan agama Allah. Janten diri urang nu bade dipeser ku Allah. Harta urang nu bade dipeser ku saha? Ku Allah. Nya eta diri urang sareng harta urang nu dianggo ibadah, nu dianggo sabilillah. Nya naon ari sabilillah? Pengertian sabilillah, pengertian jihad. Pengertian jihad eta luas. Jadi jihad dina Islam lain ngan saukur perang, lain ngan saukur ngebom, nyilakakeun batur nya. Nepi ka batur jadi yatim, pamajikanana jadi rana. Bukan hanya itu. Lain ngan saukur eta henteu sempit manana jihad teh. Leres teu? Ieu mah disebut jihad teh kudu ngacungkeun senjata we sanes. Komo ngebomna ngebom masjid mah. Leres? Mohon. Aya ku teu pantes. Beting soleh kene kae di masjid, alain bae teuing batur mah keur ibadah di masjid, dibom coba. Nya. Lihir batur mah keur ibadah coba jadi ngerakeun naon ngerakeun muslim ngerakeun orang naon orang Islam ngerakeun orang Islam
Islam sama sekali teu ngajarkeun hal-hal seperti begitu itu. Pengertian jihad nu diuningakeun ku para ulama ti antawisna sapertos dina kitab At-Targhib wa Tarhib, eta seueurna aya 8 rupi pengertian jihad teh. Mana nu 8 teh? Nu 8 teh kahiji muharabatul kuffar. Hartina merangan jalma naon? Merangan jalma kafir. Merangan jalma kafir. Itu merangan jalma kafir. Kafir nu kumaha nu kudu diperangan? Jelas kafirna teh kafir naon? Harobi, sanes kafir dim. Itu da kafir teh kabagi kana opat bagian kafir teh. Ulah sagawayah kafir ieu mah. Batur keur lalebarannya deroy dibom. Itu batur getarana ganggu kana lebaran urang. Itu nah ari muslim aya nepi ka anu saperti kitu. Eta ngerakeun nya. Terus teh. Jadi paham teh entong ti manehna wae. Kuru denge paham batur leres mohon nya mohon seseurna ulama teh nu ngameunangkeun nyebatkeun selamat ge teu jadi masalah kitu kana lebaran orang-orang musyrik asalkan dina hate nya bukan naon nyebatkeun selamat teh lain ridho karena perayaanan nyebatkan selamat teh wilujeng mangga teh teuing moanga naon moanga ganggu gitu nya silahkan lakum dinukum waliyadi terus teh kalian juga tidak mengganggu lebaran kami pun nya gitu memberikan keleluasaan silahkan. Lamun nyebatkeun selamat bari ta'dim, bari ngagungkeun, ngilu ngagungkeun dina hate teh bahwa ieu teh hari besar, hari kelahiran Tuhan, hari kelahiran anak Tuhan, eta mah jelas kufur. Leres. Teh langsung begitu urang nyebatkeun selamat anu berarti mengakui bahwa eta teh hari kelahiran tuh anak Tuhan. Nya. Dina lebaran kafir nu kamari mah rada unik. Seueur naon namina teh orang-orang Islam aktivis pengajian nu ngajaga gereja. Aktivis pengajian nu ngajaga gereja. Ada ngerakeun atuh nya. Ngerakeun tuh jadi Islam teh teroris. Rajet ngaran Islam. Islam teh identik jeung kekerasan parasea eta. Jadi itu di daerah Timur Tengah. Jadi kacar di karacogen we gunung kararitu nya. Jadi nu kudu diperangan teh kafir dimi. Engko simkuring diurai masalah kafirnya, masalah merangan meunang jeung teu merangan panjang teuing kitu. Hindina babna khusus dina babnanya kafir teh aya kafir muahid kan aya kafir muamin kafir teh itu kafir kupur kabagi-bagi sikap urang teh sami nya janten nu kedah diperangan teh kafir naon tah kafir harobi, kafir-kafir anu jelas nganaonan ka urang muslim
Namusuhan lain ka kafir anu aman. Geus ieu mah janji jeung pimpinan Islam moal ngahuru naon, biru urang muslim moal ngagang ganggu, janji gitu, gencatan senjata, der diganggu, der dibom. Pan ngerakeun Islam jadi renaun, jadi janji nya. Seueur kafir teh kabagi-bagi. Itu. Oke, sanes Islam jeung naon? Islam. Ari perang Islam jeung Islam mah al-qatil wal maqtul fil nar. Nu ngabunuh jeung nu dibunuh, nah naudzubillah picilah kain di neraka. Sabab nu dibunuhnya, lamun aya kesempatan mah manehanna nu bakal naon? Ngabunuh. Adzan heula nya. Kedua, pengertian jihad teh muharabatus sarikin. Artinya merangan saha bangsa. Leres. Nu dilembur masuk digalakeun ku saha Pak RT nya. Termasuk kamling ta eta. Ngajaga keamanan lingkungan. Bisi aya nu naon anu nya bisi aya maling, bisi aya bang, bisi aya bangsa. Nah, eta masih keneh naon eta? Masih keneh jihad eta oke. Leres. Mohon. Masih keneh jihad eta oke. Jadi ngarona oke. Leres. Jihad keneh. Numawi ngarona teh ulah Pak Mungmung. Da lain keur saha, lain keur batur gitu. Ngan kondisi jalmina kedah disesuaikeun gitu. Kira-kira nu subuhna sibuk mah
atanapi nu enjing nak kumaha pekerja ber pekerja berat kumaha lah dak ngobrol dan ngaran lagi jeung tetangga leres mu ulah aya penekanan-penekanan da ieu geus merdeka nya leres teu kumaha we saena ulah nepi ka seueur pinaoneun nu tadina kumaha tujuanana sae jang kenaon au Allah sabab teungkeur teuing tandes teu tandes teuing nepi ka nu teu ngarona wayahna lain warga anu ah kumaha nya kasinggung pan tandes teu nah kitu tah heeh ngarona 25 50.000 aduh isukan gawe nya ngarona leres isukan moal bisa gawe leres di naon bayar mahal teuing gawe geucan bu meunang sakitu nya kumaha saena sararea sing tanggal naon tah sing tanggal wal waler kumaha badan teu saena lah nami na oge sareng tatang tatangi ulah nepi ka jadi riweuh kitu jadi pika cariot pinaoneun picarioseun janten seueur paceng paceng karadan sakitu kawit mah tujuanna kumaha sae keur sanes ibadah kitu tah sadaya sing sadar tanya. Tak upami urang sadar mah bahwa eta teh jihad. Ngajaga tina maling, ngajaga keamanan lingkungan, masih kene amal ibadah, amal ibadah. Kitu leres. Tekedah dianjurkeun ku Pak RT. Tekedah dianjurkeun ku Pak RW. Urang kedah hideung nyalir. Nyalira. Kitu. Urang kedah hideung nyalir. Nyalira ngobrol-ngobrol di warung kopi ge tiasa. Nya. Urang bentuk ye. Urang bentuk. Ayeuna mah salegokeun we. Gelak. Sugan nu sejen naonan. Nurut, nurutan gitu. Leres teu? Ngan kade ulah nu tadina. Memeh aya rona aman. Ari geus aya rona. Lauk di ala teh kurang gitu teh jadi tekor ubatian ayam behak kebon ya teh sambel diangkat teh loba tangkalna unggul betina geus geus ulah nu mika kitu nya mohon oh tak gitu ya nu mawi nu henteu teh nu henteu balik mampu mah kanggo mayarna soklah kumaha ulah nepi ka nu ngarona kanaonan kalapar kalaparan teu kalapakan nu ngarona kitu leres teh mohon mun ngagampil kana urang mah ngarona mayar 1000 atau mau ngaruh ada saradaya segitu mahnya kumaha saya nak itu kasabaraha katilu katilu dakwatun nasi ilal hak artina ngajak kabatur karena jalan anu bener sebutna teh naon amar ma'ruf nahi munkar ngajak masyarakat karena kabeneran supaya kembali karena jalan Allah Subhanahu wa taala jihad eta oge itunya katiluna attahalla bimakarimil akhlaq hartosna ngagindiat ngagindingan ku akhlak-akhlak anu mulia anu mulia nyunah kasahata karos karosul dina tata krama teh dina etika teh ucap tingkah rengkak paripola teh
cocok wae sareng sunnah Rasul. Digindingan diri urang teh ku akhlak-akhlak anu mulia. Jihad eta oge. Piraku Allah teu kanaoneun. Teu kabita. Piraku teu rek dibeuli ku saha? Ku Allah. Jihad eta oge. Da eta kalintang pisan sesahna. Merangan ka jalma kafir susahnya. Mohon. Kadang-kadang penjung tatangga mah pawani-wani. Jeung bawaturan mah di sakola tawuran teu eureun-eureun. Terus teu beunang diamankeun jeung inung bapana ngilu bahkan mun tawuran teh. Di Sukabumi nih. Nya. Jeung lanceuk-lanceukna ngiluan tapi ka ribuan. Jalan raya pinuh tawuran teh. Korban berjatuhan. Kita kan paling tilawi segala rupa. Leres. Ayo jeng muslim deh mah wani. Kadang-kadang diajak mah merangan kafir. Jelas-jelas ngemusuhan. Pas gelah-gelah jumput. Nya. Ngarona hese ban. Leres. Diketrokan dan ancem gue. Tidak yang diangkat. Leres. Mohon. Kita ngajak-ngajak anak kasayan susah, Pak. Oh, mau ngagindingan diri ku alat-alat anu mulia. Mulia kalintang bisa susah. Susah anu mah eta ge jihad geuni. Lajeng kasabaraha? Kalima mujahadatus syaiton. Artina merangan setan termasuk kutolab ilmu ta. Ngayakin pengajian hadir karena pengawasan tak iya teh jihad kene hadir karena pengawasan teh ngaji teh termasuk tina sapalihna naon jihad termasuk tina sapalihna jihad merangan setan ieu teh sahur kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sahawai jama anu kaluar dina neangan ilmu kaluar ti imah nya berangkat ka pangajian ka pangawasan pahua fi sabilillah hatta yarjia mangka eta jalmi teh aya dina sabilillah dugi ka mulih deui ka bumina. Eta kalimat kagenep tarku majalisis su kartas terus mek itu lapilmu teh termasuk jihad. Nui susahnya susah diajak ngaji mah dah gampang ini diajak rapat kali ini pemuda diajak rapat kita pinu pada dasar teh terus teh beda rapat teh panas ya. Binu madrasah teh. Sok pemuda diajak ngaji. Elah deui teh kah. Sok pada neuleu ai ka masjid teh. Alasan eta caranya kitu. Kitu alasan teh. Nah, leudeuy-leudeuy we nya. Masalahna. Heeh. Batur ningali bongan boga naon? Kitu. Ribu-ribu panu. Kagenepna tarku majalis isu. Hartina ninggalkeun riungan-riungan anu goreng. Panresep ai kana kagorengan mah. Ngariungna ge betah kumpulna ge ngeun. Kana kagorengan mah. Nu mawi ninggalkeunna teh ngajauhanana tina riungan-riungan anu goreng, riungan pamainan, riungan pangaduan kitu. Nya, bakal timbul resep-resepna diancam ku polisi geuni nya. Bela nyumput-nyumput. Bela nya dileuweung, Pak. Leres, resiko lagi berat. Nya, kepangin ku batur era, ku tatangga era. Ah, tadi gugris, bakati ku resep-resep na. Noi ngantun kena tena entah. Jihad. Ningalkan tina riungan-riungan kagorengan eta jihad. Riungan-riungan anu eueuh manfaatna nya. Kasabaraha? Ketujuh.
Katujuh nasbul alim lil irsyad. Hartina ngajenengkeun jalma ngarti pikeun mama mamatakan. Berarti jadi panitia panitia pangaji pengajian. Geuna era ieu labar repar naon? Muludan Raja Ban mah. Tah naon tah? Panggel tah mah. Setahun sakal, sakali. Atuh sararea jadi panitia mingguan. Nya. Dalam sararea hayang-hayang jadi panitia mingguan. Pinuh ku panitia unggul. Sararea hayang jadi panitia. Ya Pak, embung-embung Pak jadi panitia. Ah, wegah ah. Duitan teh diomongin jauh. Jelas loba gitu. Gitu Pak. Curiga kana pesah gitu. Nya. Nah, nu matak daek da teh kumaha tah? Jihad. Kena tong didengi anjing menggonggong kapilah bernaon. Nah, itu eta jimat nama. Piraku korupsi 1000 perak. Pantes. Nya. Kahagok. Itu. Teu aya nu ngomong batur nu ngomong tong diwaro, tong digubris, tong dideng, tong didenge ngaranna ge kana ka beneran ka alusan loba rintanganna nya. Seueur halanganna kitu. Jadi nangtungkeun ngadegkeun jalma alim pikeun mamatahan minterkeun minterkeun umat. Panitia Raja Ban. Atanapi panitia muludan, panitia muharaman, leres, panitia halal bihalal, panitia mingonan, ini minang matayatanya. Nah, sararea sing hoyong jantan panitia, sangkan sadayana nya, leres, kalebet kana naon, jihad diri urang, dipenten, ditilai, pikabitaeun saha, Allah dibeli ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kadalapan al-amalu anin nasihat. Jalma alim geus mamatahan teh pan otomatis didangukeun diregepkeun nya. Hebat ta mah. Janten panitiana kalebet kana jihad. Ngaregepkeunana kalebet kana jihad. Jihad nu sabaraha ta? Nu kalim? Sabaraha? Muhun nu kalima? Ngamalkeunana kalebet keneh kana naon tah? Jihad-jihad dan sabara tilu nya. Kitu jihad-jihad dan tilu. Janten tos diregepkeun lajeng naon tah? Ngamal. Panjenengan sesah kacida. Berangkatna kana pangaosan mah susah. Komo mah jadi panitiana. Geus daek oge ngahadiranana, geus kaharti teh wegah ngamalkeunna teh, pang wegah-wegahna. Teu asal nyaho we heula keun ngamalkeunna mah teuing nomer sabaraha. Ari geus nyaho mah gampang ngamalkeunna mah, tinggal naon? Cenah, tiada lagi rek harek daek atuh. Kitu, nu mah jihad teh, jihad kene. Kitu jihad teh seueur nya. Jihad teh seueur. Layangan saukur ditutupan beungeut muhun ngacung-ngacung pedang gitu dijiwir ku polisi miwir lain gitu. Wah saya mah berani mati. Nah, mati oke okay. Mati sia-sia mah tencan buku sahidnya. Nah bener dijajabkeun ku bidadari itu ya ku gampang nya. Ngabom masih git, diajapkan ke bidadari maut na. Eta pengertian naon jihad. Janten naon harta badan anu bade dibeli ku Allah subhanahu wa ta'ala teh badan urang, harta urang nu dianggo sabi dianggo sabi. Dan pertama iman urang perlu dipertahankan guru singkiatnya di nama nah urang. Kedua luar urang dan danan badan urang teh wadipah warnani naon ibadah. Sangkan pikabitaeun
Allah Subhanahu wa taala. Ulah sabalik, sabalikna kaimanan ditukeuran ku kakufur. Ku kakufuran. Naudzubillah. Sawaler deui. Ulah sawaler, sawalerna kaimanan kurang ditukeurkeun ku kakufuran. Saperti jalma-jalma munafik. Naudzubillah. Nah kumaha kitu ari munafik? Saur Allah Subhanahu wa taala dina ayat nu tadi ku urang diaos, ulaikal ladzina ishtarahud dalalata bil huda. Jalma-jalma nu tipayuntos diuningakeun teh sifat-sifatanana nya eta jalma-jalma munafik, jalma-jalma nu nalukurkeun kakufuran ku pituduh. Imanna ditukeurkeun kana kekufuran. Kitu. Jadi lain dibelikeun hayang ka dibeli ku saha tah? Ku Allah. Tapi hayang ka penten ku anak buahna, hayang dipenten ku pemimpinna, hayang ka penten ku babaturanana ngalejokeun saha teh ya? Jalma mukmin. Itu pama robihat tijaratuhum, tah dagangan anak munafik seperti kitunya. Etak sama sekali moal batian, lain gebati modal nage kumaha beak, boborok mah bati modal nage beak. Nah modal nage tadi iman, dah imana ditukerkin karena kakufuran. Jadi boborok mah bati modal nage beak, nya bati mah nyasat busi. Usia. Leres. Sehingga di akhirat nanti kumaha wa ma kanu muhtadin. Tanya. Pamaro bi hati jarotuh. Babaro mabati modal nage beak da imanana ditukerkeun kana kekufuran. Akhir pembalikanana lain ka surga ku lain dibeli ku Allah, tapi digebruskeun ku Allah kana neraka anu lang. Anulangkeun wa makadu muhtadun di dunyana munafik sama sekali teu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun dimadi. Mudah-mudahan sih aya manfaatna kanggo sadayana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.